Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, semua bahagia, tua dan muda bersuka cita. Bulan ampunan, bulan yang berkah, bulan terbebas api neraka. Kocek ke kiri, kiri kan umpan ke kiri. Setik di babas. Ya. Gandeng atuh. Sama. Cing kerame ya, kerame. Kena solawatan aja tuh kamar studio teh. Pes Solawatan. di kamar studio. Kali geus subscribe kan. Geus lah kamar studio mah. Ieu teh pes wa nu anyar. Assalamualaikum. Pes. Waalaikumsalam. Sekarang hai. Nge-game. Ini sekarang munggahan. Bis munggahan ya ini. Munggahan dulu. Ini mah masa PR game di mana? Oh, tinggal yang teh ker rebahan we keur ngomong. Nya rebahan. Kan ngomong-ngomong geus aradus can ieu teh. Adus. Adus na kai ah. Adus makan. Udah adus banyak. Ngimpi. Jima eta kan wajib adus Eta mah geus munggahan lu adus. Eta mah hukum adus anu wajib. Tah ari arek menghadapi Ramadan mah adus nate hukumna sunah. Oh aya mah adus. Ya, sunah tuh. Sebutin hukum urang mah. Aya tuh. Anu sok disebut keramas eta meureun nya. Keramas. Urang mah buyur hungkul geus kitu. Nya sunat sirah keramas gitu. Anggar sunat rek menghadapi Ramadan. Kan kitu pasunatan adus oge seueur nya teh di antarana rek menghadapi bulan Ramadan teh ya, rek menghadapi puasa teh ya. Niatna kumaha meureunna? Nawaitu gusla liduhuli siami sunata lillahi ta'ala. Itu bisa bahasa Sunda we sejak kaula niat adus rek puasa gitu lah niat nama. Itu bisa. Oh siap. Ah ini ya. Apa bener bener bisa. Keingetan belum sih kayak gitu. Ini hari tadi pernah ada ajan ya puasa sabulanan. Niat puasa anu sabulaneun eta menurut mazhab Imam Maliki. Pikeun Imam Syafi'i mah nyata imam urang. Niat puasa teh sapoeun. Akur jeung dina sapinah. Upami telepat dina sapinah paslun arkanuhu salah satu asya'a. Rukun puasa teh aya 3 tah nu kahijina naon niatun lailat likulli yaumin fil fardi nyaeta niati peuting likulli yaumin tah sapoeun fil fardi dina puasa fardu tah pikeun madhab Imam Syafi'i mah nyata sapetingan niat teh cenah nya kudu cenah kumaha pertanyaan tadi teh niat sabulaneun tah menang urang niat sabulaneun pikeun nambah lah bising pokoknya sabulaneun da maklum jelema mah teu luput dina pokok teh eta meunang urang niat sabulaneun tapi syarat kudu taklid ka Imam Maliki lamun urang rek niat puasa anu sabulaneun maka syarat urang kudu taklid ka Imam Maliki gitu sabab Imam Syafi'i mah niat puasa teh sahna teh sapoeun lamun hayang niat anu sabulaneun nyata kudu taklid ka Imam Maliki. Oh gitu. Kadang sing ditaklid bejaan anu sanes eta. Ya siap. Nya teh kemarin saliwat teh kenana namuna teh. Heeh. Saya ya dia mudah-mudahan aya manfaatna. Amin. Lanjut atuh. Penting kan rek tarawih. Tarawih pertama bukan. Sudah mengenang gajang. Kain dilakukan. Bisa adus lain apa? Jipok.